Azkar, terus saya mau dulu Tati mah. Tati istri. Oh, tadi kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala sadayana udur tabinan sebagian tadi Bapak yang salam kesimpulan Allah Subhanahu wa Ta'ala Allah Rabbana sebuah basan tasyafi la syafi illa anta ismaulana ya Allah min jama'atina qarabatina wa halina wa susalam al-qulim isbihim sifa'an la yuwadu sataman isbihim sifa'an la yuwadu sataman isbihim sifa'an la yuwadu sataman Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad taqulu ya Allah Allahumma shifa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik tilawatina lahum al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ai sempurna enam mas tudurkan ya. Doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah enam teman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang paling sembilan Allah syafi ma syafi nanti Allah istighfar syifa'an la yuwadu syifa'an istighfar syifa'an la yuwadu syifa'an Allahumma syafi la syafi illa anta istighfar syifa'an la yuwadu syifa'an Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kebarukan muka ya Allah lahar berbagai al-Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wal akhirin wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Amma ba'du, ibadallah taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para kesepuhan, para warga sadayana hari pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah bina muliaina Allah Subhanahu wa Ta'ala maparin kesempatan orang biasa kaliu mugi-mugi kapanten ku Allah kalebat riungan anu barokah kapanten riungan anu bakal ngajadkeun kana derajat anu luhur qaulan min ayatil Quran a'udzu billahi minasyaitonir rajim yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkat derajat jalmi iman sareng jalmi anu dipaparin ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat wa salam mugi didugikan ka dina urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga sahabat-sahabat Nabi, mugi-mugi di akhirat ingin syafaat sareng ngadeg di Telaga Kausar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi sadayana anu dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ngulingakeun di Al-Qur'an tujuan anak ciptakeun urang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya tujuan Allah ciptakeun urang sadaya oge jin dina doa Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat menciptakan jin dan manusia illa liya'budun kadaba supaya ibadah ka kaula Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tujuan ibadah, tujuan Allah menciptakan orang sadaya ibadah. Margi Allah gaduh tujuan dina nyiptakeun orang supaya orang biasa ibadah, maka dipasan bekal Allah. Bekal utami di Quran nyata bekal iman. Allah mindau dina surat Al-A'raf ayat 172. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna
an taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin. Digambarkan ku ayat 172 ayat surat Al-A'raf. Nalika Allah Subhanahu wa taala menciptakan jalmi, mengeluarkan jalmi nyata turunan-turunan Bani Adam tina tulang sulbina ditaruh serta calon turunan manusia teh anu masih kene mangrupi bibit anu Allah dikeluarkan di tulang sulbi. Allah Subhanahu wa taala narasul anu mangrupi persaksian, alastu bi rabbikum, bukankah aku ini Tuhanmu? Qalu bala syahidna. Tak calon jalmi teh sadayana nyebatkan bala syahidna, sumohon abdi sadaya nyaksian yang Gusti teh pangeran abdi sadaya. Jadi syahadat teh awalna satajan orang teh diciptakan jantan jalmi anu masih kene bibit jalmi anu dicandak di tulang sulbi wa Allah Subhanahu wa taala yakhruju min bainis sulbi wa tarab. Dan persaksian tauhid ke Allah Subhanahu wa taala, keimanan ke Allah Subhanahu wa taala dibekelkan satajan orang jantan jalmi. Jantan sebanten orang tiasa ibadah tadi teh ku Allah pasal bekel. Satajan Allah Subhanahu wa taala menciptakan orang teh pasal bekel keimanan. Nah, keimanan dia bekel utama kangge ibadah. Maka margina jalmi ku Allah Subhanahu wa taala dibekelan tauhid. Terus singkat cerita jalmi nalika dibabarkan ke alam dunia dina hadis Nabi kama qila fi riwayat kullu mauludin yuladu ala fitrah. Maka tiap-tiap orang kali anu dibabarkan, bayi dibabarkan fitrah, suci dina tauhid, suci dina keimanan. Maka buktina orang kali suci fitrah aya dina keimanan. Sanajan orang kali tak diajar naon-naon oke, tadi tak ada di pasal ilmu, tapi ngabekel tadi keimanan baik. Itu orang kali masih kene fitrah bisa nolak awon itu. Misalnya kami ngompol nangis, kan orang kali itu kan tak acan lebat pautnya, tegaknya acan, jadi tak acan gaduh ilmu. Di mana itu teh? Upami ayah kotor ngaupi cai papang tapi nusanes nangis, di mana diajarna ieu? Itu pengaruh tina tauhid. Jadi masih kene tak akan kepengaruhan. Coba saya tak akan kena polusi, tak akan kena kontaminasi non masih asli kene. Maka murang kali tak akan gaduh ilmu oke. Dibekelan ku Allah tauhid tadi bisa ngabedakeun anu kotor sareng kotor, bisa nolak anu kotor. Terus urang kali teh nambahan pertumbuhan sareng perkembangan anak kayak nyarios segala macam. Bukti oge yen tauhid teh kuat, keimanan kuat, itu dina emotan urang kali. Coba kalau orang kali ngapalkan udah cepat gitu, cepat dibandingkan orang kamari poho ina hilang, ada karena ina hilang oke kamari poho, lupa cepat orang teh, karena margina orang teh terus macam-macam mana lebat ke orang, ayo orang kali masih kene berkena tauhid kuat kene tadi, mata gampang dititah daeng orang kali teh, kamu mau, ayo ke masjid mau aja anak-anak itu. Ya bukti tidak kekuatan tauhid, kekuatan iman, an mangrupi bekal utama dina ibadah. Tapi engke pamitos radakeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama qila fi riwayat nyebut dina hadisna
fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi. Maka mulai kali tambah berkembang, maka mulai kena pengaruh lingkungan keluarga. Pertama disebut Nabi bisa mengaruhan jadi Yahudi, bisa jadi Nasrani, bisa jadi oge Majusi. Ya tilu paham ya Yahudi, Nasrani, Majusi sadaya ngenal agama. Jadi keagamaan anak orang kali kayak pang-pangna eta teh mimitina dipengaruhan ku keluarga gitu. Akhirnya urusan perjalanan keimanan dia mungkin ayat ucapan kia teh al iman yazidu wa yanqus. Tuh dengan di perjalanan orang kali tadi teh mulai teh pamitos kepengaruhan ke keluarga bisa dijadikan Yahudi, Nasrani, Majusi, kan berarti iman makin melemah dan ku pengaruh-pengaruh. Maka ucapan al-iman yazidu wa yanqus, iman aya kalana nambahan, iman aya kalana orangan. Nah, di kesempatan dia hoyong diajar sarangan terbat abdi oge ningkatkeun deui keimanan supaya tujuan orang ibadah teh rajin gitu, rajin ibadah ku keimanan teh gitu. Maka ucapan tadi al iman yazidu wa yanqus, iman teh bisa nambahan, bisa ngilangan. Urang teh hoyong terang nambihanana kunaon teh? Ternyata nambihanana bita'ah. Ku ketaatan. Nah, jadi iman bakal nambah ku ketaatan, ku ibadah maksudna bahasa orang. Jadi bagi orang taat Allah Subhanahu wa taala, iman bagi kuat mungkin. Jadi tujuan Allah menciptakan orang tadi teh illa liya'budun, upami ibadah orang ditekuni, iman otomatis naik mungkin. Mana ini masalahnya orang teh kumaha supaya orang teh getol kana taat. Nah itu masalahnya. Kurang supaya getol kana taat kumaha lah, sebab kami getol kana taat karena iman kok naik. Jadi ini hoyong ilmuwan supaya orang teh getol kana taat kumaha tah carana. Para wargi sadayana anu dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dina kitab Tambihul Wafilin disebutkan qala al-faqih surah al-faqihiyat al-faqih as-Samarqandi rahimahullah menyebutkan aslu ta'ati salasatun, asal usulna taat biangna taat tilu perkara. Al-khawfu pertama sieun, war-raja anu kedua harapan, anu katilu wal hubbu cinta. Ya asal usulna jalmi taat margina aya tilu sifat ieu di dirina teh. Aya sifat khauf istilahna. Khauf fa alamatul khaufi tandana jalmi gaduh sifat sieun teh engke ngajantenkeun jalmi na rajin taat. Sieun maksudna teh tarkul maharim, ninggalkan hal-hal no haram, meninggalkan hal-hal no haram. Ternyata di Quran memang no ngahalangan orang taat teh no haram pang-pang teh. Dina surat Al-Mutaffifin Allah midau a'udzubillahi minasyaitonir rajim kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Dina surat Al-Mutaffifin ayat 8 ya disebutkan yang hati teh bakal kotor margina kelakuan orang, maksudnya kelakuan anu teu sae tadi bakal kotoran hati teh tempatna iman, hati tempatna iman. Maka upami hati kakotoran ku paharaman, ku maksiat, ku dosa, otomatis iman teu betah.
teu betah iman. Anu sakadahna mindel dina hate. Jadi tempat iman teh dina hate. Nah, yeuna upami hate kotor ku kemaksiatan, ku paharaman Allah Subhanahu wa taala, maka otomatis iman teh mundur, lemah, bisa lengit, bisa hilang. Bisa hilang. Jadi iman bisa hilang teh margina bisa lemah ada, lemah, terus lemah hilang kan. Contoh, ayat contoh. Di hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut al-haya minal iman. Rasa malu itu bagian tina iman. Jadi diantara cabang keimanan teh kena rasa malu. Tadi iman bisa hilang margina dosa. Upami jalmi ngabiasakeun dosa, biasa nama entah isi deui kena tidak malu. Berarti cabang keimanan bakal hilang gitu. Nyata rasa malu tadi. Upami aya dina maksiat. Coba orang ningali kadang-kadang maksiat teh teu isi deui teh kadang-kadang teh. Semua kadang-kadang teu pantes teh. Teu pantes sareng umur gitu kadang-kadang teh. Misalnya jadi dina maksiat maksudna terus teu pantes karena umur masih kene maksiat. Coba kadang-kadang aya nu 60 tahun gitu ya, 70 tahun joget gitu. Itu nu pantes teh naonna ceu urang teh. Da ditingali sampianana tos pamiti palita kita teh engkana ditingali nya tos ieu ya maaf ya anu jadi sampian. Jadi ku umur-umur gitu teh tos pantes teh. Tapi dina maksiat itu kadang-kadang tara isin model gitu teh. Kunaon margina ya maksiat menghilangkan rasa malu. Gitu ya. Ya gitu oke seorang kayak rasa malu bisa hilang, upami biasa maksiat maling misalnya gitu, disebut korupsi kata gitu ya. Kadang-kadang hilang rasa-rasa model gitu, keimanan hilang, anu mangrupi bagian dari keimanan nyata rasa malu hilang sebab maksiat. Naudzubillah. Kalla barrana ala qulubihim maka no yaksibun. Maka jalmi anu bakal taat upami garu sifat sieun eta teh tarkul maharim, ninggalkan paharaman-paharaman Allah Subhanahu wa taala. Memang haram ya teh kata Nabi dosa ya paling ngahalangan ibadah. Aya ulama di kitab Ihya diceritakeun. Eta ulama teh tos biasa salat tahajud puluhan tahun rajin salat tahajud. Ujug-ujug dina hiji wengi teu bisa gugah, susah gugahna. Jadi margina ulama yang margina iyo jalmi ngarti gitu ya. Ulama jadi cepat milari penyebab kunaon abdi wengi ayeuna teu biasa gugah gitu ya. Cepat dipilari ya. Teu katerasan gitu ya, teu kamadinaan dina kaonan teh jadi cepat kunaon abdi teu biasa sare, teu biasa gugah. Padahal tos puluhan tahun ya. Ternyata di kitab Ihya disebut seta ulama teh gaduh sangkaan awon ya. Suudzon namanya. Upami suudzon dosa atau berpahala? Dosa. Kumaha cenah disebutkan di kitab Ihya. Aya jalmi mapah caket bumina. Dinten kamari gitu satacan sesah gugah saharera teh. Mun bahasana teh ayeuna susah gugah misalnya. Tadi siang aya jalmi ngalangkung caket bumina, bumi non teh nangis cenah teh, nangis nu ngalewat nangis. Eta si ulama teh langsung kesimpulan kieu teh. Dzalikal buka mira. Dah eta mah nangis edek teh. Nangis koyong di alam. Cek si ulama teh sangkaana. Padahal kan tajan tentu nangis, buah-buah nangis gaduh masalah, buah-buah nangis bagina gaduh utang, mungkin nangis mungkin udur, tapi sangkaan si ulama dah eta mah nangis hoyong di alam, hoyong nangis ria, dari kalbuka mira gitu ya. Gaduh sangkaan gitu teh, sangkaan awon, wongina teh bisa buka sare, teh bisa buka sare kangge salat tahajud sampai 3 bulan susah teh dina dosa tadi iki.
Itu membuktikan yang dosa teh ngehalangan ibadah, halangan taat gitu istilahnya teh. Itu tina dosa teh. Maka di dia teh disebutkan ku pengarang kitab Tamirul Wafilin aslina taat teh sifat sieun anu dibuktikan ku ninggalkeun paharaman atau nanti kemaksiatan tapi dosa-dosa. Tarkul maharim istilahnya. Soalnya contoh-contoh di mana jalmi anu aya dina maksiat kita bakal disusahkeun terus anu kedua asal ketaatan wa alamatur raja. Yang kedua nyata harapan raja. Mana alamatur raja? Jalmi anu gaduh harapan nyata arruba fit ta'ah, seneng kana taat, jadi cinta teh dibuktikan seneng kana taat. Tak nu masalah teh ambe seneng teh kumaha teh, ambe seneng ibadah, seneng taat teh kumaha. Maka di antarana supaya orang seneng taat mikir pahalana baik dina ibadah, mikir pahalana dari ibadah. Itu ku Allah Subhanahu wa taala dipancing-pancing orang sadaya ku ayat 20 surat Asy-Syura, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi wa man kana yuridu hartad dunya nu'ti minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sing sajalmi gaduh kahoyong keuntungan akhirat ku kaula bakal ditambahan keuntungan anak. Nah, penting ya. Jalmi anu gaduh kahoyong keuntungan akhirat ku Allah bakal ditambahan. Tambahan bahasa orang pembelanjaan namanya bonus. Jadi jalmi pami ngalakukan ketaatan niat napi akhirat niat kasayan ku Allah dibonusan gitu kira-kira bahasa. Bonus saja dipastikan di dunia. Terus kena pahala pokok di akhirat. Jadi mikir pahala kayak orang, mikir pahala. Jadi pami mikir pahala, insya Allah orang teh kadorong kangge ibadah, kangge taat. Tauhid. Allah aman, kemaksiatan, dosa-dosa, kesalahan. Tak berupaya gitu teh, insya Allah mungkin hati bersih, iman betah deui tanggana, iman nu aya dina hate. Di hadis Nabi oge disebut kama qila fi riwayah idza adnabal mu'min nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda. Upami jalmi mukmin ngalakukan dosa maka dina hatena bakal aya titik hidung, nuktah hidung. Upami tobat maka sofulah, upami tobat maka bersih dari upami nambahan seorang sunnah mungkin jadi bagi hidung kita hati mau dibilang dari tempatna iman. Kedua tadi disebutkan oke gaduh sifat raja mengharap ya. Tandana jalmi gaduh harapan, teteh jalmi gaduh harapan tandana diantarana nyata arruba fit ta'ah, seneng kana taat. Hati-hati ya teh setan biasanya masuk bina urusan-urusan dia. Jalmi ngaku senang taat tapi taya bukti itu namina hayalan, itu namina jenis roja. Sebab lamun roja teh pasti aya usaha amal, itu di akhir surat Al-Kahfi Allah mindau a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Faman kana yarju teh mengharap pertemuan dengan Allah, mengharap dapat ridha Allah Subhanahu wa taala, falyamal amalan shalihan. Maka tiketnya amal saleh. Amal saleh oge wala yusyrik. Untuk kecampuran syirik.
Jadi memang amalna nu soleh tadi leres-leres ikhlas istina murni karena Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda jalmi gaduh harapan. Jadi aya bukti amal gitu ya. Jadi buktina apa? Bentena harapan sareng hayalan teh. Pamihayalan teh aya bukti amal. Hoyong ka sawarga tapi amal man teu. Itu menghayal. Itu ayat jebakan setan namina umniyah namina tamanni istilah di Al-Qur'an. Jadi jalmi teh didugikan ngan dugikan gaduh kita-kita bae. Gaduh angan-angan bae, tapi enta dugi karena bukti. Gitu ya. Memang kena gaduh niat saya teh gaduh ganjaran hiji. Jadi bagi gaduh niat saya ganjaran hiji sana setengah lakukan ke saya. Tapi apa hiji baik kan karena iraha naik kelas genep, kelas hiji baik, kelas hiji baik, kelas hiji baik gitu. Iraha kelas genep, iraha pada SMP gitu ya, kelas hiji baik. Maka dina taat ya teh sumber orang ningkat taat berarti kayak ningkat iman. Kita orang mikir pahala ya, mikir pahala. Kumaha ibadah sina pahalana ageng gitu ya. Maka misalnya salat ya. Rasulullah bidau kama qila fi riwayat salatul jamaati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Salat berjamaah itu lebih baik daripada salat sendirian. Bandingannya sampai 27 derajat salat jamaah. Jangan mikir pahala ya. Sebab biasanya kami mikir pahala mikir buruk itu biasanya dina pegawaian dengan dina padamelan dina pekerjaan ge biasana rajin matak jam itu daik sampai aya lemburan itu ya bagina buruhna ditambahan anu didamel teh jeung bukan senten tapi siap bungin oge lemburan upami aya tambahan aya bonus gitu ya margina aya itu aya di pahala upami dina ibadah ngageulkeun pahala dina ibadah cara-carana. Maka cara ngagengkeun pahala ieu namina ilmu. Jadi taat teh di ilmuan, di antara ilmuna nyaeta ngagengkeun pahala we kang urang teh. Kahade urang teh kadang-kadang oge katipu saja aya anu nyaur kieu. Dah mun mikir pahalana berarti tak acan ikhlas, sausaha. Ya kang naon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebat 27 gitu ya. Nah Rasulullah tak ikhlas ngadugikeun gitu, ikhlas bisa tapi pasti. Jadi aya kadang-kadang orang terjebak, engke urang teh rusak dina keikhlasan oke. Aya nu nyaur, lamun masih mikir kana pahala mah tacan ikhlas cek saha. Justru orang kedah mikir pahala orang teh sebab naon iming-iming surga dirugikeun ku Allah upami sanes pahalana tidak aman. Kan urang mah tertarik gitu. Sareng lebet akalna bisa diterima oke gitu. Misalnya barangkali diperintah ke orang teh, barangkali diperintah ke warung, tak, mun ana naon, buruhna 2.000, 5.000, sareng 10.000, beda tuh kira-kira lompatna, dina bedana upah, pasti beda, Anu 10.000 mungkin lompat, tarik mungkin, anu 2.000 mah launan gitu ya. Nah orang Rasulullah kan di salat tadi diiming-imingi 27 ya dibandingkan sholat nyarira dengan hiji gitu. Kunaon teh lupa kalau 27. Nah iya masalahna gitu ya. Eta jadi ngait sareng tadi oke kunaon jalmi teu lumpat kana 27 padahal terang 27 pasti lebih banyak daripada 1 ya. Sholat teh misalnya gitu ya. Itu nu ngajadikeun gitu mah nu tadi. Nu pertama teh paharaman tetep paharaman. Maksiat anu ngajadikeun urang teh lambat kana ibadah gitu ya gitu. Jadi maksiat dikena nurunkan iman dikena bakal terajin kana taat. Jadi kait mengait tadi ya nanti istilah apa kuat kait saling aya pengaruh teh gitu ya istilah. Jadi mikir pahala orang teh mikir pahala insyaallah karena timbul semangat, timbul motivasi. Ingat Pak Syukur itu teh, Pak Ji Syukur, masih ada sehat teh.
pada hujan, pada panas, udah baik pengajian kemana-mana, oke. Itu ya, mungkin pakai Vespa gitu, tahun seberapa, tahun 70-an berapa tuh. Kacir bodi udah kita gitu ya, ngajak ongkok, tuh panas, hujan gitu ngajak gitu teh. Nah, orang di udah, pahala. Padahal pengajiannya biasa-biasa saja. Jadi bukan masalah pengajiannya, mencari ilmunya ini wajib. Itu yang dicari rupanya. Jadi yang jadi dorongannya itu, gitu. Itu aja, menjadi motivasi nanti gitu. Motivasi bahasa Sunda, motivasi pakai P, motivasi gitu. Jadi dorongan, gitu. Pahala. Tiap-tiap ibadah ayat ilmu kami ngagengkeun pahalana, sedekah oge aya cara ngagengkeun pahalana, sedekah. Tetapi ibadah banu sejan oge soal cara-cara ngagengkeun pahala. Standar tadi contoh salat, contoh sedekah, soal itu. Jantan supaya orang teh rajin dina taat, mikir pahalana bae heula yang orang gitu. Memang ke luhuran itu mah luhuran pahala kita teh tetap pahala tapi di pahala paling luhur ridho Allah memang. Ridho Allah Subhanahu wa taala. Di Al-Qur'an disebutkan Allah Subhanahu wa taala tetep jalmi anu ngalakukan kasayan wa ziyadah mungkin ditambahan deui. Ternyata ziyadah teh hartosna nyata ridho Allah Subhanahu wa taala nu paling tinggi memang gitu ya. Tapi kangge urang yang mikir pahala na bae. Pahala na. Jadi tina terang pahala model kiamat insyaallah karena taat mah insyaallah rajin insyaallah gitu ya. Misalnya ya teh rukun Islam kelima terus mulai susah ku ngantri. Tapi kan aya ibadah-ibadah anu pahalana sami sareng haji gitu ya. Saheulaanan urang teh tak acan angkat haji misalnya gitu ya. Susah ibadah itu urang teh ditempuh ya pinari nu pahalana sami gitu ya. Gitu. Saheulaanan urang teh acan mangkat satajan itu dicari pahalana gitu ya. Mungkin ulah hanjakal poe kiamat batur gaduh pahala haji terus nusanesna abdi mah teu acan haji bahala jadi teu gaduh pahala. Dari Allah kan disediakan amal nusajen. Kunaon teu sebab. Kunaon nusajen teu diamalkan. Ditanya mungkin kan. Gitu ya. Misalnya jalmi lapar bisa makan nasi misalnya. Nasina hese padahal aya nu sanesna oge. Kunaon teu makan itu oge kenyang. Gitu ya. Jadi misalnya nasi teu ka ieu urang. Maka nu sanesna gantina dia. Haji misalnya kurang teu kalaksanakeun sebar halangan-halangan dosa segala macam. Tapi kalau Allah disayangikan pahala-pahala dosa sanesna. Jadi mikir pahala bae insyaallah urang teh terdorong kangge ibadah ya. Mikir pahala ya teh maksudna ngilmuan ibadah ya. Jadi ibadah ku ilmu. Sampai anu berilmu ku ibadah teh itu sampai anu berilmu teh dipikasian ku setan ya teh. Setan ge sieun kana gaduh ilmu. Gitu. Dan ceritana teh di masjid aya jami salat tapi bodoh jamina. Jami bodoh. Aya jami sare di masjid tapi nu sarian teh ulama. Itu si setan teh sieun kana sare. Tibatan kana salat. Ditanya setan kunaon tah? Sieun kana sare. Nu sare teh boga ilmu. Sarena ge ku ilmu. Kita uyos katingan salat oke kajian teh salat ge bodoh teh teu boga ilmu. Sebab upamanya anu sare gaduh ilmu kena dihudangkeun mungkin bakal ngelereskeun anu salat teu boga ilmu. Jadi antep bae anu sare teh. Sieun teh. Kalau gaduh ilmu teh gitu. Jadi taat ya teh tanda bakal menaikkan iman supaya orang teh taat. Ya orang mikir ilmuwan pahalana. Nukatilu wa alamatul hubbi asyauqu wal inabah ya. Nukatilu sifat jalmi anu bakal taat gaduh sifat gaduh cinta ya. Cinta ya. Cinta Allah segala gitu. Maka mungkin jangan cinta asyauq gaduh sifat rindu.
wal inabah ya, istilahna gaduh sifat hoyong kembali ke Allah maksudnya. Jadi rindu dan kembali ke Allah. Kembali ke Allah istilahna taubat. Jadi jalmi anu cinta itu kena di antara sifat anu umum inabah jantan tersembat sekedar taubat tapi inabah istilahnya. Jadi beda kena inabah sareng taubat ya. Jadi pami inabah ya teh sebutkan dina kitabiyah al-munib yakni al-muqbil ila Allah ya. Ya hoyong menghadap Allah baik. Hoyong menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hoyong menghadap Allah Subhanahu wa taala. Pami nu tobat itu margina baru perasaan salah gitu. Pami al-munib untuk katinggal oleh kesalahan tapi hoyong baik menghadap Allah Subhanahu wa taala. Al-munib yakni al-muqbil ila Allah. Anu hoyong menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka di hadis yang disebutkan saat jalmi senang menghadap Allah, Allah senang nanti bertemu dengan dia. Siapa orang yang tidak senang menghadap Allah, ya Allah juga tidak senang menemui dia. Nauzubillah min dzalik. Jadi tilu perkara bae teh anu paling penting pada menaikkan iman dia. Di antaranya tadi tarkul maharim, ninggalkan keharaman kemaksiatan, tandana jalmi sian gitu ya. Jadi tandana sian berarti ninggalkan keharaman. Yang model lainnya akan jalmi seorang untuk sian sebetulnya. Jadi maka melakukan kemaksiatan nusane seroge tak peduli. Kamar kita tak peduli karena kemaksiatan terjadi, ya Allah negorna. Ayat bencana, ayat iya. Itu margina jalmi salah sebetulnya. Salah kesalahan. Di Al-Qur'an di ayat 40 surah Al-Ankabut Allah midau fakullana akhadna bi dzambi, tiap-tiap kaum ku kami do Allah bakal dihukum menurut dosana. Kunaon dihukum ku dosana? Sebab mau dosana dilakukan jalmi-jalmi sanes nama untuk ngagainkan. Maka angkena anu ngagainkan memperingati Allah kan. Gitu turun tangan. Jadi gitu ya. Maka dia sekali deui jalmi anu bakal naik keimanana nyata jalmi anu ninggalkan paharaman, ninggalkan kemaksiatan. Kedua, jalmi anu gaduh harapan, tandana seneng taat, ambe seneng taat, mikir pahalana, gampang-gampang gitu. Anu katilu ngagaduhan sifat cinta Allah, cinta Allah Subhanahu wa taala, seneng tobat, seneng kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Terasa lajengna upami tos aya orang tengah gaduhan iya, maka berikutnya dina kitab Tamil Wafilu disebutkan supaya orang teh aya dina kelezatan ibadah. Qala ba'dul hukama la yajid ar-rajul halawatal ibadati hatta yadkhula fil ibadah bin niyyah. Ahli hikmah nyebutkan jalmi moal ngaraosan lezatna ibadah, raosna ibadah sehingga eta jalmi ngalebetkeun niat kana ibadahna. Ngalebetkan niat kana ibadah. Maksudna mah wa yara al-minna lillah ya. Ditiasakan taat, ditiasakan hoyong taat, mikir pahalana, itu ditiasakan ku Allah. Gitu. Jadi sanes yang kurang tapi ditiasakan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka margina ningal eta teh katiasa ibadah, kahoyong ibadah, ninggalkan paharaman, ditiasakan ku Allah, itu berarti tanda tina syukur. Maka janji Allah tidak syukur, lain syakartum lazidanakum. Upami di aku itu nu tadi teh di Allah, maka ya berarti orang teh tandana syukur. Syukur engkena ku Allah dijamin ditambahan. Jadi terus teh katiasa orang sae, katiasa orang hoyong sae, katiasa orang hoyong ninggalkan paharaman, itu sanes urang. Tapi ditiasakan ku Allah Subhanahu wa taala. Maka ngaku gitu teh bagian dina syukur. Syukur jaminan apa kali tambahan ku Allah Subhanahu wa taala. Lain syakatum la azidannakum gitu. Gitu. Tuh, jadi pasang niat gitu. Pasang niat memang orang teh ditiasakan ku Allah Subhanahu wa taala. Margina anu niasakan orang dina sae dina kahoyong sae dina ninggal haram Allah. Maka orang teh ia disebut ikhlas gitu. Ikhlas. Jadi sanes berasal di diri orang.
katiasa saya atau napi gaduh harapan saya sanes ti urang eta. Jantan kalau orang terus ibadah teh langkung saya nama orang Ikrar. tapi teh tiasa kita kukat kasih Allah kenal Allah jadi dikembalikan kita Kembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Upami dikembalikan ke orang kena ujub. Ujub orang kena. Oh ya teh margina di dia ujub kena. Mohon di dia ayeuna margina sehat. Upami engke teu sehat teu bisa hilang margina di dia tang kena. Upami anu diakukan ke Allah, daya baik di Allah itu pasti. Pasti di Allah daya baik. Tapi upami diwangsulkan ke orang katiasa saya teh, ya orang ira sewaktu-waktu bisa, ira-ira atau bisa kena kan? Leungit pengakuan itu, gitu ya. Ya tem diakukan ke Allah Subhanahu wa taala. Diakukan ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada lebihnya yang diikrarkan dengan yang biasa-biasa aja. Mohon beda. Akukan ke Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika ditaros ku Aisyah kunaon masih kene rajin salat wengi padahal Rasulullah tos jamin surga. Rasulullah ngan hiji jawabanna hoyong disyukuri. Afala akun abdan syakura? Apakah saya tidak mau dijadikan hamba yang bersyukur? Jadi diiming-imingi dijamin surga ku Allah, apa tidak mau disyukuri? Gitu Rasulullah. Akhirnya teh bersyukur diwangsulkan ke Allah. Sadaya begitu. Maka ku Allah ditambahan gitu ya, kekuatan ditambahan, nabi ditambahan. Syukur akhirnya teh dikembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Memang orang teh akhirnya mah ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah bade kawangsulkan bade kumaha oge. Penutup, nah orang teh hoyong ningkatkan iman model gitu teh. Mungkinna orang teh aya dina model jalmi nu kumaha ya teh gitu ya. Jadi teu gampang nu tadi oge. Maka jalmi aya tilu rupa cenah. Qalanna salasatu asnaf ya. Yati Yahya bin Mu'ad radhiyallahu anhu annahu qala anna salasatu asnaf. Manusia teh dina pada ningkatkan keimanan, mau pinter di teh rajin taat segala macam. Itu kena ayat itu golongan. Rajulun yusgiluhu ma'aduhu an ma'asihi. Ayat jalmi ripuhna kana urusan akhirat langkung seueur tibatan ripuhna kana kaduniaan. Jadi kangge akhirat oge ripuh urang teh, kangge kaduniaan ripuh. Sama-sama repot, sama-sama jadi kesibukan. Jadi orang sibuk mana seueurna akhirat sareng dunia. Jadi ayat tipe jalmi kesibukan anak langkung seueur kangge langkung sibuk kana akhirat ya. Duniana teu pati sibuk gitu-gitu ya. Sawangsulna warjulun yusigiluhu ma'asu an mati. Ayat jalmi sibuk kene kaduniaan dibandingkan akhirat. Gitu ya. Jadi rupuna kaduniaan bae. Tapi ayah hoyong oke ribu karena keakhiratan tapi saeutik ripuna kana akhirat. Sibukna aktivitasnya banyak kaduniaan. Tanu katilu warajulun mustaqilun bihima. Ayah jalmi 50-50 ya teh. Urusan akhirat ribu sibuk gitu ya. Urusan keduniaan sibuk oke. Maka disimpulkan ya. Lamun jalmi sibukna kana akhirat langkung seueur dibandingkan kesibukan kana dunia, fal awal darajatul faizin ala abidin. Iya derajatna jalmi anu bakal untung margina kalebat jalmi ahli ibadah. Nu sibukna seueur kene kana akhirat dibandingkan dunia. Gitu ya. Jadi kedah langkung seueur persentasena kana akhirat, kesibukan sebetulnya teh dibandingkan dunia. Kunaon margina sebab di dunia orang teh sakedap dah. Sakedap. Gitu ya. Maka paminu sibuk kana dunia bae istilahna ke kalebat jalmi anu tertipu. Kunaon margina ngumpul-ngumpulkan keduniaan padahal pada ditinggalkan, gitu ya. Kunaon kena sibuk ke akhirat, ku amal, sebab anu bakal dicandak mengamal kan itu nah, gitu ya. Tuh aya jalmi kaduh sawah 5 hektar gitu ya, pagi itu dikurupkan dina tanahna 2 hektar, entah 2 meter bae, gitu ya. Itu kacandak, kaduniaan maksudna suur tadi gitu ya. Jadi emang kedah sibukna langsung suur karena akhiratnya. Jalmi anu sibuk karena urusan akhirat dan seueur dibandingkan kesibukan kaduniaan disebut darajatul faizin al abidin. Wasani darajatul halikin. Lamun jalmi ripuh teuing kana urusan dunia
langsung seor dibandingkan dipuna karena keakhiratan. Akhirat yang seetik iya nanti sesa tenaga gitu ya, kantun huai na bae gitu ya gitu. Tapi keduniaan kenging energi nu tinggi gitu ya, urusan-urusan akhirat kantun sesa tenaga kantun sesa-sesa bae. Naudzubillah. Ya darajatul halikin jangan menikilaka ya. Naudzubillah. Jangan menikilaka. Maka di Quran Allah bandinganan sebutkan walal akhiratu khairul laka minan ula. Wal akhiratu khairu wa abqa. Akhirat lebih baik dan lebih bekal. Yang pertama lebih baik daripada yang terakhir. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Jadi sekedar memang kesibukan kangge di akhirat teh langkung seor dibandingkan kangge ke dunia. Tak paminjal 50-50 ya. Wa rajulun mustaqilun bihima jami'an. Aya jalmi anu sibuk duanana. Maka ieu teh darajatul mukhatirin. Ieu teh derajatnya jalmi anu mengkhawatirkan. Jadi derajat yang pertama orang yang untung karena ahli ibadah karena kesibukannya banyak ke urusan-urusan akhirat, urusan agama, urusan ketaatan. Tapi kalau keduniaan yang dicari-cari lebih daripada urusan akhirat, maka ya jalmi bakal halikin celaka. Tapi lamun dua nana imbang kesibukan akhirat dan dunia, ya jalmi darajatul mukhatirin, darana jalmi anu aya dina bahaya. Oh yang seimbang juga bahaya. Bahaya. Saur Pak Karno bahaya disebut vere koloso apa namanya itu. Jadi jaga aja di bahaya. Darajatul mukhatirin istilahnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajantankeun orang sadaya kuat dina iman gitu ya. Iman bakal kuat sekali deui kita teh taat. Taat bakal jadi keseneng orang mikir pahalana gitu gampang. Jadi sederhana gitu, sesederhana itu, tapi mudah-mudahan terang rumus sederhana aja. Mudah-mudahan sekali kenging pertolongan Allah. Nah itu nggerakkeun kena pertolongan Allah. Sakumaha oge urang teh jenius, cerdas, terang ilmu segala macam, paminta ditulungan ku Allah teh moal. Saurang sering doa ayat 5 Al-Fatihah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya. Nasta'in. Nonkan pertolongan ke Allah Subhanahu wa taala. Maka ya doa, orang sering hafal ya doa biar istilahna luar kepala, maka dina wengi ayeuna margina hoyong ningkatkeun amal, ya lebetkeun deui kana kepala aya teh doa teh. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Kuncina teh aini teh. Aini Gusti tulungan abdi ala dzikrika zikir ka Gusti wa syukrika syukur ka Gusti wa husna ibadatik sareng ibadah nu pangsaena ka Gusti tulungan Gusti. Ya doa Nabi Muhammad dititipkan ke sahabat namina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu anhu. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kedua doa orang ditulungan dina ibadah ku Allah, tapi kan godaan segala macam. Maka orang ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala, Allahumma habbib ilainal iman wa zainhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Gusti jantenkeun iman, janten penghias hati abdi sadaya. Jantenkeun iman kecintaan. Jantenkeun iman penghias hati abdi sadaya, mana abdi sadaya. Potongan anu paling bagus oge. Wa karrih ilainal kufra. Gusti abdi mudah-mudahan teu resep kana kekufuran. Wal fusuq kana kepasikan, wal isyan sareng kemaksiatan. Oh iya tekankan oke, sebab dia teh ngagoda urang teh resep kana ieu. Gusti entong diresepkeun kana kekufuran. Ya. Wa karrih ilainal kufra ya. Wal fusuq entong resep oke kana kefasikan. Wal isyan entong resep oke kana kemaksiatan. Tapi minta emang tadi minta iman jantan kecintaan, iman jantan penghias hati. Tapi disarangan oge mudah-mudahan ku Allah tidak dijadikan resep karena kekurangan, kefasikan, sareng kemaksiatan. Insyaallah iman jantan kuat, insyaallah muat iman deui. Mudah-mudahan iman kuat ieu kekuatanana mudah-mudahan kecandak dukeun maut mudah-mudahan. Sebab iman kecandak maut kan modal tadi oge awal teh modal. Kan ditanya kena, modal maneh mana bareto? Ditanya gitu. Mana iman gitu ya. Maka di Al-Qur'an tadi di surat Al-A'raf ayat 172 Gusti abdi
hoyong untuk jantan jalmi poho karena titipan Gusti nu kapungkur itu istilahnya gitu ya. Naon titipan iman. Kita memang Allah Subhanahu wa taala wanti-wanti di akhir ayat nade. Ayat 172 surat Al-A'raf tadi. Ya. Antakulu yaumal kiamat inna kunna an hadza ghafilin. Ya mudah-mudahan urang sadayana untuk dihilangkan deui karena bekal modal Allah kapungkur, maksudna mudah-mudahan kacandak nuju urang mayun Allah supaya akhirat mudah-mudahan modal tadi teh kacandak deui nyata iman payunan Allah Subhanahu wa taala. Sebab jalmi anu nyandak iman pasti sawarga. Allah masih modal, pemimodal teh bisa diajak dia keuntungan ibadah gitu ya. Kacandak ke akhirat keuntungan-keuntunganna maka Allah Subhanahu wa taala insyaallah ridha mudah-mudahan. Tapi pami bekal nasihat, ieu nasihat untungna kita aya pasti Allah bendung kana. Nauzubillah min dzalik. Mugi-mugi manfaat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyana minal rasyidin. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.